Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du. Nasr min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin qala Allahu ta'ala wa bi qawlihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ وَقَالَ تَعَالَى أَيْضًا coba bareng-bareng singkong pak Allah yo didoakan kuji singkuring moga-moga nu ngajawab Allah bapak-bapak usahana sing dilancarkeun amin bapak-bapak nu teu ngajawab Allah mudah-mudahan nyaut kududna sing dibalik ibu-ibu nu ngajawab Allah mudah-mudahan salah kinasing balalager amin moga-moga ibu-ibu teu ngajawab Allah salah kinasing kawin deui amin balikan deui singkong pak bareng-bareng siap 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 ke bawah suasana jabah hujan jabah ningali kabulusan karunya tetega sabenerna nawe udud atuh tapi sanajan ieu tembongkeun rasa semangatna tembongkeun rasa kakompakanna ka Gusti Allah bahwa bagja urang sadayana dina ieu kesempatan sanajan hujan teureun-eureun ku Gusti Allah dibere taufik jeung hidayah daek ngaji alhamdulillah alhamdulillah nikani jawab Allah bareng-bareng sing kompak siap siap ya sallu alaihi wa sallimu taslima kurang bareng-bareng baca salawat yang isim kuring sing kompak siap hadirkan baginda nabi di mata kita hadirkan rasulullah di hati kita anu malah mandar kubarokana sholawat urang sadayana jaga di yaumil jajah sing menangkeun syafaatul uzma daripada baginda nabi yuna muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaih salatullah Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam.
Salamullah ala yasin habibillah. Semuanya salawat. Salatullah salamullah. Allah Allah ala tahara rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nil badrina Allah semua. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Sekali lagi salatullah salamullah. Salim wa barik. Ya, urang mah beruntung sanajan bari hujanan, masih kena bisa riunggung puluh bongkok karnyok, bisa ngaji di batur mah teh bisa ikian teh ayeuna teh Kang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mata urang menepungkan rumah agung ujab rata kaulah yang masuk menyar. Moga-moga ku barokahna ieu kampung dipake ngaji, ku barokahna ieu lembur dipake ngagungkeun Nabi, Gusti sing dijauhkeun jeung dampak Covid 19. Amin amin ya robbal alamin. Tapi kurik hayang nanya heula ieu siap ngadengekeun ceramah hujanan model ieu sajam siap? Dua jam. Tilu jam. Nepi ka subuh. Dai teh wayang golek sama. Bener siap nepi ka subuh siap? Siap nepi ka subuh siap? Mah ngan ibu jeung bapa di dieu dararing nepi ka subuh urang marek balik ye na omong. Amin amin kos nu gelo atuh kabinangkeun. Doakeun we sing kuringna sing sehat. Amin. Ya Allah ya Robbal. Namun ti payun anu puji sing kuring dipihurmat poritibil aukot. Juru catur pengatur waktu pembawa acara anu puji sing kuring dipihurmat muga-muga ku Allah sing ditambih-tambih kamulyaanana. Amin. Wabil khusus segenap reng-rengan para alimil ulama, para kiai, para ajengan, asatid, asatidah. Oke, kori internasional. Alhamdulillah para tos arifin, para tos dikawin tersana pun guru al-mukarom al-had kiai haji mu'min ainun mubarok, dan juga sahabat saya Ustaz Salman Amrillah. Oke, lanjut disimpuri kiai haji Sidik. Oke, sahabat saya Ustaz Fikri hengges kakeh lah darah rata. Kita cuma haji Sidik lanjut heu dulur aing sakit etete. Alhamdulillah. Teu nanya cenah aing mah teu nanya, tanyakeun oge. Intina urang doakeun kurang sadayana eta kori-kori internasional ditampilkeun di ieu kampung. Mudah-mudahan lahirlah di kampung ini sosok kori internasional juga. Amin. Ya Allah ya Robbal. Ya Allah ya Robbal. Oge urang doakeun para guru-guru urang sadayana khususna al-mukarram setempat. Anu di kaler, anu di kidul, anu di kulon, anu di wetan, anu sumping ka ieu patempatan. Alladzina lam yuzkar ismuhum ta'dhiman wa takriman lahum. Anu pahapunten teu tiasa diwincik nabina hiji-hiji, dibilang saurang-saurang. Anu sami tokoh agama khususna nu aya di ieu patempatan, moga-moga ku Gusti Allah sing diparaoskeun geusuana. Amin. Sing dicager bagerkeun dohir batinna. Digampilkeun milik sinar rezekina, dibarokahkeun ku Allah elmuna, soleh-soleha putra sinar putrina, husnul khotimah dina nalika wafatna ya Robbal. Oke, teka kantun aparatur pemerintahan binal adenal wilayah ilal aklal wilayah tiwit bawahan nepikeun ka atasanna nu kukuring dipihurmat. Wabil khusus Bapak Presiden Republik Indonesia anu diwakili ku Bapak Kades RT Katut RW na
Uji sim kuring didoakan mudah-mudahan marantana sing dijantankan pamimpin anu mampu nyandak masyarakat na ka jalan mardotillah. Amin. Oke, teka kantun ibu, bapak, oke, pamuda, pamudi, santriawan, santriawati. Anu rarido lillahi ta'ala ngalengkahkan dua sampeana, ngepatkan dua panagana. Sanajan bari hujan teureun-eureun teu weleh hujanan, alhamdulillah. Maksakeun sumping kayu patempatan dalam rangka giring tasyakur sejak peresmian ieu Masjid Jami Abu Bakar. Mudah-mudahan salengka saparipola sabobot saigel perjuangan ibu sinerang bapak sadayana sumping kayu patempatan. Muga-muga singa jantengkeun asbabiah dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Amin. Anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana ti bumina sewang-sewangan anu model kieu. Mudah-mudahan diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang, beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna muga-muga masih aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu terakhir dulur muga-muga naon rupa anu geus dikorbankeun ku ibu sinareng bapa sewang-sewangan. Tiwit harta harti tanagi katun emutanana demi nyukseskeun ieu pembangunan Masjid Jami. Tiwit harta harti tanagi demi nyukseskeun ieu acara tabligh akbar dalam rangka peresmian Masjid Jami. Bahkan timimiti masang pondasi, timimiti ngalelemah nepikeun ka ayeuna peresmian dikorbankeun ku ibu sinareng bapa sewang-sewangan. Ya Rob, pamugi ku Gusti sing buru-buru dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin amin ya Robbal. Bismillahirrahmanirrahim. Matalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Tong kayak mik teh kadenge tuh si gondrong. Gas tahan, aduh, aing biasana budak santri nu model kieu. Tapi teu naon aing mah datara amek ku santri di kieu-kieu sabab ngarumasakeun. Ieu teh mangrupakeun karma ti Gusti Allah. Sabab aing baheula lamun aya mu balik sok dikekeak nepi ka turun panggung eta kumbar. Nah, aing mah nyelap di kolong panggung da sieun di baledo. Nepi ka ngadat di panggung mata aing mah anti ngadat ku santri daripada aing ngadat ku santri mending kana punung ti heula, bener teu? Bener teu? Dan daripada aing pundung tila mending ngadu ngaji heula aing di panggung jeung santri, betul? Betul. Hidup santri. Hidup santri. Tapi tapi ka mana aing ge poho? Tapi ka Allah. Balikan dia. Matalul ladzina yufikuna amwalahum fi matali hambatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu hambam wallahu yudha'ifu liman yasha. Misil orang yang berinfak di jalan agama Allah membantu membangun masjid, membantu membangun pondok pesantren, membantu iuran tabligh akbar, membantu fakir dan miskin, menyantuni anak yatim, membantu nenek-nenek pek. Ampura, ampura dan ini mah KBG. Lain cek aja cek si mata. Mak tong aneh, lamun ayah santri dina nalika waktu tolabul ilmi mana nama gogorowoka. Memang katinggali beungeut salah langgar tapi hatena Hello Kitty. Betul, betul.
Isi hayangnya ho ieu acara kunaon make dipinuhan ku santri. Mudah-mudahan sing jadi doa. Amen. Ibu, bapak, ieu teh cikal bakal bahwa ieu masjid jadi tong hariwang ku kiai. Kenapa? Sabab ieu ternyata banyak calon-calon ulama Allah. Betul. Takbir. Hidup santri. Hidup santri. Memang sanajan santri dipandang sebelah mata, santri mah dipandang sebelah mata. Mata kaina jarang nudaikeun ngobong, ce. Ibu, boro-boro mah santrenkeun budak, asupkeun ka pasantren. Sakalian ece boga budak parawan ditanyaan ku santri, komo nu gondrong mah eta teh ditolak mentah-mentah mah. Bajar ngeun naon cen aing mah kawin ka santri bisi madesu masa depan surat. Komo nu gondrong ari sugan teh cenah anyir awewe pas ngalieu kumisah. Tapi tete nandakeun ece buuk semakin gondrong semakin katalar alfiahna. Betul. Betul. Heuh, sabab kuring oge boga barudak santri nu galondrong ku aing ditanya cek teh Aisyah naon buuk digondrongan. Ngajam a cenah can katalar alfiah jeung Johar Maknun mah moal wae ka dicukur. Bab cek aing ngadukung asal ulah dibereuman we jiga biul sia. Atuh buuk gondrong banget hideung. Aduh aing mah dikonengan jiga bronis. Bronis nah amis ai santri gondrong korongan pahit. Na'udzubillahi min. Makanya saya doakan para santri di sini mudah-mudahan hidup sing marenang ilmu anu barokah. Ilmu anu maranfaat. Jadi ulama-ulama anu waroi. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan penyakit santri mah tiba heula teh jauh ti budug. Bener teu? Bener teu? Eta santri mah hirupna barok. Barorok sia barokah ti mana? Apan budug judulna oge meureun. Tapi sanajan bari barorok mudah-mudahan eta kuman sing jadi saksi di akhirat. Sing kuring geus kaluar ti pondok pasantren 8 tahun mukim balik deui ka kobong ece masih kene ningali santri budug. Masih kena ninggali santri budug nepikeun ka ya Allah ya Robana dicaci jeung dimaki ku calon pimitohan anu nolak mentah-mentah. Majarkeun teh ulah daek sia kawin ka santri budugan. Ulah daek meuli teri terima loba cucukan. Ulah daek kawin ka santri, santri mah loba budugan, santri mah loba si buduk ikan mujair santri buduk kanyut na lain. Na'udzubillahi min. Mohon maaf lain dan batin mang lain ngahina lain ngaledek. Bunda bukan maksud sim kuring ngaluarkeun bahasa anu vulgar tapi memang fakta kenyataan santri dipandang sebelah mata. Betul. Daripada kawin ka santri majar teh meuni keneh tuh kasih itu lulusan kuliahan geus boga gelar SPDI S.Doger S.Nonong S.Bedul S.LRP teh teh kawin maka dinya cenah ulah-ulah ka santri komo si eta mah geus gawe ayeuna di BCA ai sugan aing BCA teh naon ternyata bangunan can angeus tukang kuli lieur teu lieur teu nepikeun ka abdi balik di ka pasantren kesel-kesel lain ka santri nu budug kan. Tapi kesel-kesel ningali kuman. Tapi ka aya munadzarah antara kiai jeung kuman kan. Majarkeun teh ceuk kiai ka kuman. Sakeu kunaonnya kana bae daging santri. Karunya atupan santri mah tukangan. Tukang ibad, tukang khidmah, tukang tahat. Ulah ngakanan daging santri atuh karunya. Mun arek teh tuh hakanan mah daging oknum pajabat. Betul. Sabab aing can pernah ngadenge aya pajabat budug. Tuh hakanan mah atuh daging pajabat karunya santri mah ya Allah dikobongke dahana korek-korecok. Nepikeun ka keur ngaji oge tah santri keur balagan jeung guruna kukut rut ya Allah atuh tarang digaro tarang atuh dada digaro dada atuh ah sudahlah. Reflek ngajadikeun mukodimah sugro, reflek ngajadikeun mukodimah kubro. Pinatijaheunana pangna kuman ngahakanan daging santri eta teh kuman hayang ilmu asup ka surga.
Betul. Betul. Kenapa saya berani bilang begitu, Bunda? Saya berani mengatakan, teu aya di panghalal-halalna daging di alam dunia iwalti daging santri. Betul. Hidup santri. Hidup santri. Eta cenah Ustaz make wani-wani nyebutkeun daging panghalal-halalna adalah daging santri. Dengikeun kan? Dengikeun. Santri mah eta. Santri mah sanajan maling lauk nu kiayana. Sanajan maling endog nu kiayana dihalalkeun ku kiayana, betul? Betul. Pernah teu ngadengi aya kiai ngalaporkeun santri? Pak polisi, tolong tangkap santri saya, terutama yang rambut gondrong. Cuman gitu. Maling lauk sabalong. Aya teh. Aya eueuh. Teu aya. Nu aya ge ya Allah, ya robana guru urang teh geuningan mah. Teh ya Allah, tengah peuting hudang menjasmedi ka Allah yang Maha Suci Gusti. Mudah-mudahan ya santri abdi Gusti rek nu bangor, rek nu bager, rek nu sok ngaji, rek nu tara ngaji Gusti, ku Gusti sing dibere akhlak anu hade malah bandar Gusti. Ya santri kami sing dibere ilmu nu barokah manfaatun ya akhirat, amin amin ya robbal amin ya Allah ya robbal amin. Atak simkuring tepetot-petot hayang ngaduakeun ka para santri calon generasi ulama-ulama di masa yang akan datang. Ya Allah, moga-moga ieu para santri nu bangorna keur dikobongna tara ngaji, nu goreng khidmahna sing disolehkeun, sing baroga ilmu nu barokah manfaat ila yaumil kiamat. Amin. Amin ya robbal amin. Kembali ke lab. Matalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Misil-misil orang yang berinfak di jalan agama Allah, jangan bangun mas. Ibaratnya seperti menanam satu biji, yang satu biji itu tumbuh menjadi 7 tangkai, yang 7 tangkai itu menjadi 100 biji. Alhamdulillah. Jadi kieu Bapak Ibu hapura ye, kuring teh ngaji teu rada gurung kusus sabab penampil loba keneh. Aing ngahaja diselapkeun di tengah sabab mung aing peuting teh mah ceuk teh ah nu korina ge internasional unggul sakali kori sajam aing ka bagian subuh teh hayang. Ya, ibu cek bapak berinfak di jalan agama Allah 1.000 rupiah. Jang naon? Jang bangun masjid Jami Abu Bakar. 1.000 perak kang, 1.000 perak cek. Maka Allah akan balas dengan nilai 700.000. Alhamdulillah. Ibu cek bapak berinfak di jalan agama Allah. Jang naon? Jang bangun masjid supaya bisa berjamaah. Jang bangun masjid supaya bisa mingonan di masjid. Ngabangun masjid supaya bisa ayeuna salat jumaahan di masjid Jami 10.000. Maka Allah akan balas dengan nilai 7 juta. Alhamdulillah. Wallahu yudhaifu liman yasha. Semakin banyak ibu dan bapak berinfak di jalan agama Allah, maka semakin banyak pula Allah akan melipat gandakan apa yang telah kita keluarkan. Dengan catatan lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Mata poin anu kahiji, moga-moga ibu bapak nu ikhlas karena Allah. Jang naon? Ngabangun masjid. Jang naon? Ngabebenah masjid. Jang naon? Ngararapi masjid. Supaya naon? Bisa dimanfaatkan ku masyarakat di dieu ngalaksanakeun berjamaah, jumaahan, mingonan. Mudah-mudahan ya Allah, jangankan di akhirat, di dunia keneh Gusti. Ku Gusti sing buru-buru dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin. Amin ya robbal alamin. Kada aya ngaji gogorowokan kieu eueuh cai-cai acan di anu. Pohon deui ketua panitia na heuh Kang Haji Hamdan ya Allah tadi nama moal datang mang moal yo
Ini dua sakali oget. Tenang, ditambil lah. Tak iya, cek unik na santri itu nggak goroh. Resep nanti gitu. Kata kapten sim goreng tadi nama mual kadieu ngan eta ku estu loba kahadeana Kang Haji Hamdan obong santri putri di sim goreng batana dihandle teh dia coba jauh-jauh. Bajar ke teh tenang Haji masalah bata dikirim ku abdi kabeh. Alhamdulillah ayeuna geus nyawujud. Alhamdulillah. Katak lamun aing teh ka dieu teh sieun dikutuk euy kumanehanna. Sigana ka surga na ge manehna panghelana. Amin. Urang doakeun lah ya Haji Hamdan sabab loba kahadeanana tiap pesantren bejana lain di manehanna di tiap guru-guru na ngobrol ka disimpuring. Ye ari di surada eta ngaran Haji Hamdan bageur-bageur tingkang ka aing. Da eta mah ka tiap pesantren mere mata bae ucuk ka Haji Hamdan tuh. Mata kurang doakeun. Santri doakeun kalian yang menikmati tidur nyenyak di kobong batana anu ti dieu doakeun. Mudah-mudahan usahana sing barokah. Usahana sing lancar. Sing maju. Panjang umurna. Berkah keluargana. Amin ya Allah ya Robbal. Ayeuna abdi hayang nanya ibu bapak warga masyarakat di dieu bangga teh di dieu aya Masjid Jami. Bangga teh di dieu aya Masjid Jami. Alhamdulillah Kang barokah Masjid Jami jadi bisa iktikaf. Alhamdulillah tibang cicing di masjid hate pantengkeun ka Gusti Allah geus jadi ganjaran anu taya watas wangenna. Alhamdulillah apalagi ayeuna dimanfaatkeun ku urang pikeun ngalaksanakeun salat berjamaah maka 27 derajat saeutik oge ku Allah moal dikurangan pahalana. Alhamdulillah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Eta si gondrong kai dengkeun mang si beungar mane mang. Allahu akbar Allahu akbar. Genahan teu ah sia cenah cenian genahan teu sia teh ngadukung kai genahan teu sia lamun nyebut genahan ku aing didoakeun sing beungar elmuna sing barokah genahan teu genahan teu. Genahan atau hari genahan madolo rayu urang ngalet ngengkei ngabandalet nyembat nyembat ngentang pinang urang kamana urang kamas arek naon ka masjid urang nempono adane sholat siapa apa adana genahan didi ma pabrik kori amin ya roba. Ariku budak koramah nu adana genah ce ariku budak koramah komo alus sorana jelema teh panasaran jadela pinuh lawang panto pinuh nempenu adan beres adana baralik deui salat mah henteu eh kula waka serius serius je ieu lain lulucon ini serius pak bu ye alhamdulillah ariku alus adan mah komo masjidna anyar keneh jelema teh panasaran ya saha nu ada nepi ka ngabring kolot budak awe lalaki nini-nini aki-aki jadela pinuh lawang panto pinuh nempon wadan sanajan bari teu salat mudah-mudahan we ka hareupna mah daek jeung ngalaksanakeun salat-salatna amin. Ieu mah rek aya dukungan kumaha coba sok sakalian aya budak ngora anu daek adan sok aya bae tapi kolot anu panatik bener teu bener teu budak ngora adan budak merah ada saya langsunglah ada ngekil dan ngekil budak merah ada Allahu Akbar Allahu Akbar ayam kolot panati dan dia si eta dan aya angin ti mana jang asa kuro halati
kora dikitukeun mah pundung, Kang. Betul. Dah moal-moal sia gondrong. Setosoknya nyawanan cicing, dunia santri beda dengan dunia lain. Santri kenapa mual pundung? Sebab santri gestahan banting, bener tuh? Santri mual pundung sote, budak korang anu kurang dasar agama mah pundung mah. Aduh, aing mah sakalian eling cenah aya we takolot anu panatik, bener tuh? Bener tuh? Mohon maaf pak, ulah sok panatik ka budak korang mah. Masalah ayeuna kurang binaan, wajar dadaet keneh ku pangalaman, bener tuh? Mun arek rangkul sok dada uah mah kudu dirangkul lain dipukul, bener teu? Bener teu? Di si gondrong main smackdown wae. Dirangkul ya sakalian aya aki-aki punten gigireun aya budak korak awak pinuh ku tato. Da kuat nyingkir atuh. Da saking ku panatik jeung panatikna saking ku sieun-sieunna kunu aya tatoan. Aki-aki budak para asup da kuat gagajeul atuh ya amit-amit nira eta tatoan. Atuh eta budak para kasinguh si gondrong naon maksudna asup aing manehna ngeser. Nya hajang ngeser deui eta budak para ngeser deui eta aki-aki geus gagajeul di bawah. Atuh tong disurat. Tong disuratan atuh geus. Terus kentong itu enggak dite? Lanjut kentong. Cicing. 22 13 itu abdi teh dite ka udag-udaka. Bukori 5 deui. Kori internasional unggul. Yes. Eks, urang tarik bae benang lurus na. Moal jadi aing ngadongeng nage. Sabab geus anu ngajapri ka dewek. Yai cina kori 5 deui. Oh, cegang tu. Oh, siap. Cicing. Geus tong pipiluan. Teu ngilu mayar aing cicing. SIM kuring narik kesimpulan ibu bapak jamaah sadayana asnada rahimakumullah. Poin kahiji urang kudu gede syukur ka Gusti Allah bahwa di kampung urang aya baitullah. Mohon maaf, baitullah anu dimaksud ku di SIM kuring makna bait lain baitullah anu aya di tanah suci Mekah, tapi rumah Allah nu aya di kampung ieu. Mudah-mudahan ieu masjid sing dijadikeun media sarana malah cukang lantaran Allah mere taufik jeung hidayah ka urang sadayana anu malah mandar urang mampu ningkatkeun kualitas ibadah ka Gusti Allah. Amin. Ya Allah ya Robbal di masjid, mudah-mudahan sehingga jadikan cukang lantaran urang sadayana jorojoy hate hayang berjamaah di masjid, hayang mingonan di masjid, hayang itikaf di masjid. Mudah-mudahan sehingga jadikan asbabia urang sadayana bisa ngalobakeun yeun kahadean kanggo amal pibakeun jaga di akhirat. Amin ya Allah ya Robbal. Dikuring sakieu ala kadar silaturahmi ieu mah ka mana we ngomong lempengna da sabab ari ngaji mah lain kieu, bener teu? Bener teu? Da biasana ge tara kieu ngan ieu mah etang-etang silaturahmi sim kuring kapun lanceuk Kang Haji Hamdan di dieu khutma sofa da'ma kadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.